Sampurasun pamiarsa, mugi danget ayeuna urang aya dina kayaan anu teu kirang non rupi oge. Boh dina hal kasehatan nya, pangharepan utami nama etanya. Hirup urang teras ngandelkeun Gusti Pangeran. Pamirsa, perdak deui ngalangkungan program Pani Ismana, hiji program tuntunan kahirupan anu nuyun numutkeun iman Kristiani dumasar kana kitab Jabur pasal 31. Ieu teh mangrupikeun hiji pintonan dina basa Sunda anu nyandak atanapi nyoko kana buku panglenyepan wasiat. Jejerna nyaeta Gusti anu nyalametkeun. Kumaha dina danget ayeuna guaranana, hayu urang ngadua sangkan dibukakeun. Mana urang pikiran urang naon rupi anu sejak urang engke bade disami-sami dibahas numutkeun buku panglenyepan wasiat. Hayu urang ngadua. Gusti Allah Rama, Gusti anu welas asih ngalangkungan Gusti Yesus Kristus oge Roh Suci nu toleh ngoban hidup abdi. Hatur nuhun, abdi tiasa deui pendak, tiasa deui manco dina program Pani Ismana. Mugia ngalangkungan ieu program abdi teu waleh dikiatkeun, dielingkeun tetep abdi ngandelkeun Gusti dina kahirupan abdi. Hatur nuhun Gusti, abdi nyuhunkeun pingpinan Roh Suci sangkan abdi ngartos kana piwuruk Anjeun. Amin. Pamiarsa, jejerna nyaeta Gusti anu nyalametkeun. Jabur pasal 31 ayat nu ke-16 anu unggalna kieu. Sing hawatos ka abdi Gusti, mugi kersami ka asih karsa nyalametkeun abdi. Pamiarsa, urang moal tiasa nyugemakeun ka sakabeh jalma. Laras teu? Komo deui maranehna teh henteu resepeun atawa mika ngewa ka urang. Tong boro anu awon ya. Hal anu hade oge maranehna mah henteu resepeun, teu suka. Teu resepeun, margi kitu urang teu kedah masihan buktos naon oge ka maranehna teh. Nya hartosna teu kedah dipalire teuing. Anu paling penting menyata urang kedah tiasa nalipak maneh. Cek bahasa Indonesia nama introspeksi diri. Tah eta deuli urang gagaduhan kalepatan naon kitu nya. Jeung hayu atuh urang tinggal tina cara kamandang Gusti. Margi Anjeunna anu maha kawasa. Pamirsa, dina kitab Jabur ieu Daud kantos ngaraoskeun hal anu henteu pikatugeunaheun, hal yang menyenangkan. Henteu ngaraos aman anjeunna teh, teu ngaraos nyaman dina hal ngawangun hubungan anjeunna sareng sasama. Nah tiasa kitu. Mohon apan anjeunna teh numutkeun bacaan urang dina kitab Jabur ieu anjeunna dipitnah sanes kanten. Pamirsa, kantos dipitnah. Pitnah mangrupikeun hal anu talangesnya, margi tiasa ngabalukarkeun kapapatenan. Dina kaayaan kitu Daud ningali kahirupan pribadina tina kamandang Gusti, tina cara Gusti. Anjeunna sumerah pasrah sagemblengna ka Pangeran. Pikeun Daud, musuh mah henteu ngagaduhan kawasa. Boh dina hirupna Daud, boh engke dina maotna oge. Margi hal eta mah saujratna hak kakawasaan Gusti. Hak prerogatif cenatanya. Prerogatif Gusti eta mah hal hirup jeung pae. Margi kitu anjeunna nandeskeun nasib kaula aya dina panangan Gusti. Keun bae musuh tiasa ngararancang kajahatan. Nanging di dieu Daud ningalikeun hiji kayakinan, yakin pisan yen Gusti pasti baris ngabebaskeun tina rarancang jahat musuhna. Margi kitu Daud nyuhunkeun pitulung Gusti ngalepaskeun naon rupi anu dirarancang ku musuhna tina pangberik, tina pangudag-udag musuh-musuhna. Pamirsa, urang teu ngagaduhan kawasa pikeun ngeureunkeun musuh anu bade
codeka ka urang anu bade ngaguna sika ka urang. Nanging urang tiasa teras ngalakukeun hal anu hade, hal anu sae. Keuna batur mah ka urang bade kitu oge nya, anggur mah urang doakeun. Tah, eta pisan kuncina kahirupan anu pinuh ku welas asih cek Gusti oge nya. Sing dipikanya musuh teh doakeun we. Takan kitu. Terus teh pamirsanya janten urang saestuna kedah tumut karena naon sih kahoyong Gusti dina kahirupan orang. Saur Gusti doakeun musuh. Nya hayu urang doakeun kitu. Tah, pamirsa pami diajar tina pengalaman Daud ieu, saleresna mah hirup urang oge geningnya sagemblengna aya dina kawasa panangan Gusti anu ngusik jeung malikeun hirup urang. Sanes di panangan jelema anu ngewa ka urang. Margi kitu pasrah jeung sumerah ka mantena nu dibarung ku satia tigin dina panglalayanan eta pisan pilihan nu panghade-hadena. Gusti anu ngatur dina sagala kahirupan urang. Sanes jalma anu mika ngewa ka urang, urang tetep ngiring skenario Gusti. Amin. Hayu urang ngadoa. Gusti nu maha welas, Gusti nu maha asih, laras pisan Gusti. Abdi kantos ngalaman di mana hirup abdi dipingan dipikang ngewa ku batur. Lain kahirup abdi janten teu nyaman, teu aman. Tapi danget ayeuna abdi uninya. Abdi kedah ngadoakeun musuh-musuh abdi. Abdi kedah teras tigin dina panglalayanan hidup abdi. Margi hirup abdi muser ka anjeun. Mangga Gusti barang damel dina kahirupan abdi sangkan hirup abdi mintonkeun welas asihna Gusti. Amin. Pamirsa, ayeuna bagian pamirsa mangga di like, di subscribe, tong hilap di komen, nu utamina mah di share. Sangkan naon rupi ieu program paniis manah ti YKB basa Sunda teh sing janten berkah sanes wae kanggo urang nyalira tapi kanggo sasama. Urang anu parantos dibarokahan ku Gusti, ayeuna waktosna janten berkah. Leres kan? Amin. Mulus rahayu berkah salamet karengan urang sadaya. Amin. Cak